anjing dididik lapar pitah moro menangnya anak boroanana teu wani ngadahar demi sayidna demi nu bogana dibawa ku nyana mulia amat eta anjing ku mulyana anjing menang di dahar kurang boroanana sebabna kepentingan pribadi anjing padahal anjing mah hewan mugola zo mun di dahar ku nyanter ka manana atuh bisa kulantaran geus dididik Masya Allah boga tata kramanya atuh komo manusia merentah ku harimau manusia teh eleh ku anjing anjing dididik bisa terdidik ai jelema dididik henteu terdidik kepentingan ajang pribadi baik beda kan eleh kiai kepentingan umat jeung kepentingan pribadi beda orang neuleuh pejabat kepentingan umat jeung bangsa jeung kepentingan pribadi beda polisi ge ningali polisi loba lah jeung kepentingan bangsa jeung negara tepati kepentingan pribadi hebat eta polisi TNI gitu kayaknya lamun geus tugas la ilaha illallah ta eta teh make syarat bisa sahanlah hewan diburu ku anjing misalna syaratna anjing tersebut muallamatan terdidik dengan julukan anjing lacak datang ke mana bi antan zajra jarihatus siba bi zajri sahibiya watas tarsila bi irsali yumsika sayd wala yakulam ketika manehanana tita moro kurang saluluguna moro bae tahan lepas sok dilepaskeun kurang lepas benang boroanana teu didahar kunyana tah eta ngaranna terdidik mentak yustaratu tarkul ukli fi jagatil tayar bilang syaratna ulah didahar geus eta cara ngadidikna kudu ku ahlina untuk mencapai antan zajiro jarihatu sibab bizajir sahibiha wa tastarsila bi irsalihi dan selanjutnya teh make syaratna takarrur hadhil umur kudu sababara balik sababara kali dicek dites urang datang ka bihaitsu yazunnu ta'addubal jariyah sehingga gede sangka idraku tarafir raja gede sangka bahwa ieu anjing teh geus bener-bener beradab sehingga ku beradabna bisa dititah ku urang sanggeusna dititah nurut sanggeusna nurut bisa menerkam sanggeusna menerkam dibawa dihakan eta teh kudu sababara kali sehingga orang percaya ke eta anjing. Jadi kudu dididik. Anjing anu mugolazoh bae ketika geus dididik mah jadi anjing pelacak eta teh halal boroanana sebab naon? Sebab kepentingan pribadi. Anjing dididik kita moro benang dihakan sakitu lapar nage karena geus dididik dibawa ka dunungan anak diserahkeun anjing lamun geus kepentingan pribadi luhur eta anjing teh sehingga halal boroanana maung kurang kubaha maung jahatna disebutna ke raja singa disebutna ke raja hutan disebut lagi raja-raja dari seluruh hewan raja namau dididik kurang sehingga bihaitsu yazunnul ta'addubal jarihah percaya orang karena keberadaban mau dikencarkan kurang benang menerkamnya nak
bawa kaduduk luhur tamaung teh sakitu muau hewan panggalakna dididik eueuh kepentingan pribadi luhur tamaung ucing kitu keneh nu sok disebut meong garong sebabnya nama atuh nu bogana can ngadahar turun saji geus dibukakeun garong disebut eta mah meong. Masya Allah bukakan cokot eta ngaranna meong garong henteu dididik sehebat kegaronganna meong dedek orang nurut dengan takarrur hadhil umur dididik nurut eta meong teh titah moro ku urang sat benang manuk lauk dibawa kunyana meong onaman teu mogolazoh anjing akan mogolazoh dididik mulia kunaon eta nu mantak mulia eueuh kepentingan pribadina sakitu lapar benang teu didahar lamun urang boga pejabat jang kepentingan umat beuh eta mulia urang boga lurah lain jang kepentingan pribadina tapi jang kepentingan masyarakatna mulia eta lurah urang boga camat dididik jana di PDAM salah aing ngomong maknya di PDAM jurusan cai atuh bolon deh jatuhnya hoge jajahuanan urang boga camat geus dididik jana jadi keluar tidak kepentingan pribadina melayani umat camat mulia boga bupati urang eueuh kepentingan pribadi bener-bener kepentingan bangsa jeung negara mulia teh bupati gubernur gitu keneh terutama RI 1 yang mulia Bapak Presiden terpilih seuri goblok Presiden urang Balerea ieu ngabogaan tipe anu bener-bener jang umat berani belusukannya berani dan berani nah mulianya nah karena ngaleungitkeun kepribadian jang pribadi jang pribadi jang umat jang masyarakat beuh nyaho hutang urut pemiluna wah siapa teh nyaho kan nyahoan aing jang pribadi eta mah presiden aya jang pribadina masih keneh wajar ja emang jurusan neraka menteri gitu keneh geus disadiakeun neraka-nerakana jang nyana bagi anu memang melenceng tina aturanan gubernur geus disadiakeun kitu keneh bupati deres jangan mau gede duit na RT jaleti jalawang neraka na buka wae aduh nasib RT ya ieu mah kiai makan ilmu aya di nyana ayat aya di nyana Quran aya di nyana bahkan hafizul Quran Masya Allah hadis tapi jang kepentingan pribadi ieu mah pan buang kawara je mantak aya bae kecapan Kangjeng Nabi sayyidul kaum khadimuhum kepala masyarakat kepala umat kepala kaum adalah pangladen kaum juruladen eta teh nu mulia sebab eueuh jang kepentingan pribadi Masya Allah
ketika aya hiji jelema sugih usahana dibere maju ku Gusti Allah hartana teh geus berlimpah ruah bro dipanto bro di juru ngalayah di tengah imah di jalan teh ambalaya hartana teh sebab angkot 08 malulu inuh di jalan teh tapi horenganan ditilik-tilik teh lain jang kepentingan pribadi, jang kepentingan umat bakal beda tampil di tengah-tengah masyarakat. Masjid siap, majelis enggak, musola heg, yatim piatu tah, fukoro, rangda, mora kolot, bakal beda. Nu ngaromong sabodo tinggal berbagai-bagai nu ngomong lah si eta mah teh aing mah sia sia sapira sia nganilai doang aing urusanna jeung Allah tah masyaallah khadimuhum peladen umat dengan harta sebab Allah mere harta ka manehna termulia bakal kepentingan pribadi bahkan nyana deuk dahar ge teh deuk dahar si sugih teh geus loba tah jol bae aya nu datang. Aduh cenah kula can dahar. Ya nu aing jang sia. Eta karak hebat. Ieu mah lain kunci. Kunci sugih henteu panuran. Dahar dikunci bae. Tah eueuh we jang batur. Bahkan urang geus jadiakeun. We ieu teh sok loba ieu nu datang teh sadiakeun. Bahkan dititipkeun ka keluarga bisa nu datang si anu pan osok ka dieu tah bere ieu tadi dieu. Masyaallah. Kan geus disiap-siap. Gitu kene ilmu urang boga ilmu Al-Qur'anul Karim aya batur nu butuheun ka urang ulah dicicing di dieu nek naon tuh ulah hayang bisa maca Fatihah atuh teu naon datang di pagar urang tos di mamana capek langsung magar ngaji bari nunutan deres anu mu capetang mah kapan Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Trek ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ieu budak kaluaran mana? Mangkaning pan urang teh karak datang peutingna. Aju tunduh lantaran titipan Allah eta kan demi umat ngaranna teh aya nu dideuleu iwat ridho Gusti be batur teh supaya balener maca Fatihah na teh supaya salat narapi gairil maghdubi alaihim aduh gairil maghdubi alaihim waladdallin kan gitu sakali mah kitu tah ahli qiraat teh magana ghairil maghdubi alaihim ghairil maghdubi alaihim naik nya ghairil maghdubi oh sia dipagang 3 kali gairil deui go nganceng kopeah murid nganceng kopeahna aduh geus langsung aing moal ngaji deui ceuk. Kudu kope aing ngancleng. Aing ngaji qiraat tuh kitu pertama naon teu tegala. Waladdallin. Maca. Waladdall. Waladdah. Ye. Stop. Ngancleng deui kope ya. Kunaon eta ngaladenan umat abeh bisa maca Fatihah kepentinganna jang batur asal ulah yang dibayar. Lamun hayang dibayar eta anu parah henteu. Tuh nambahan deui nu ngaji teh khadimuhum peladen umat supaya maca Fatihah maca qiraat rapi jang bekal hirupnya anak geus sakitu. Nah urang bisa amil ngajina teh ya labjatun mang dibaca 5 wajah markib labjatun keur dibaca labjatun ayo bagakeun ku urang ditu
Jatun menang di tarkib 7 aja 5 7 sih menang di mana 2D di mana labjatun amat sih mah nu bodoh capetang mah di pagahan sakali ini nah tapi kan lamun anu bodoh mazidun nasumazidun nanti mapun enakal hadap bulat kolak kan nginahin ari anu capetang ya mah kola bae kola asup kola enak kola belakang kola ngajolkeun dona kan alif teh turkeun lima qablah ayo baca kola asup kola elatna buliat takaji kolam hiji sia mah kola asup kola alawadi pala hese amat sih kalau puyang buru ge puyang tapi eta kan teladen ngaranna geus teh nyahor ada muriang seetik mapaksakeun situasi rada teu kondusif ge keuangan terus bae padahal mah di dapur mah teu boga duit tapi ngaji terus bae peladen ngaranna lillahi ta'ala ngaladen umat khadimuhum ta eta nu mulya eta ki fudoli beuh ngalayang bae unggal peuting eta teh peladen amplop ye nya mah teu butuhan ka amplop naon ambalaya di imah eusina tapi kan sangkaan doang, sangkaan urang kos gitu teh di jerona. Itu siapa sok aju suuzon goblok. Teu lah. Ya sewaktu-waktu aya gitu. Sewaktu-waktu teu, sewaktu-waktu aya, pasekan labil. Nah, eta khodim ngaranna. Mulia eta. Mulia dididik kunaon urang dididik di pondok pesantren tadina bodoh teu nyaho amil jurumiah ku ari bisa teu nyaho alfiah johar maknun ku ari bisa tapi kunaon henteu ta'addub henteu boga kepribadian henteu boga tata krama kojang sorangan kepentingan teh jang meuli mobil jangan nyai jang eta nu bahaya jadi kiai anjing dididik lapar pitah moro menangnya nak borwanana teu wani ngadahar demi sayyidna demi nu bogana dibawa ku nyana mulia amat eta anjing ku mulyana anjing menang di dahar kurang borwanana sebabna kepentingan pribadi anjing padahal anjing mehewan mugola zo mun di dahar ku nya terkamanana atuh bisa kulantaran geus dididik masyaallah boga tata kramanya na atuh komo manusia merentah ku harimau manusia teh elek ku anjing dididik bisa terdidik aya jelema dididik henteu terdidik kepentingan ajang pribadi bae beda kan elek kiai kepentingan umat jeung kepentingan pribadi beda urang neuleuh pejabat kepentingan umat jeung bangsa jeung kepentingan pribadi beda polisi ge ningali polisi loba lah jeung kepentingan bangsa jeung negara tepati kepentingan pribadi hebat eta polisi TNI gitu kayak deh lamun geus tugas mau tidak mau saya harus ke Papua sekarang padahal betapa berat meninggalkan tanah air meninggalkan rekan meninggalkan sedikitlah ada kegiatan-kegiatan apalagi keluarga tapi demi bangsa jeung negara berangkat kana ka Papua Wari kan diberangkat-berangkatkeun ka Papua sebab Papua teh hayang merdeka. Berangkatkeun berapa ribu TNI nu kuari berangkatkeun ka Papua. Nah, demi bangsa jeung negara. Nah, lamun nyanana bener. Ulah hayang nanaon di jero hatena demi bangsa jeung negara. Aku akan mengabdikan diri kepadamu wahai bangsa dan negara. Indonesia adalah Indonesiaku. Gitu kan? Diriku adalah bagian secuil darimu Ibu Pertiwi. Aku akan berangkat ke Papua, akan melihat di sana barangkali ada yang cantik. Mengkol ya. Mengkol tetekos gitu teh. Nah, aku akan berangkat ke sana barangkali pulang dari sana akan naik jabatan mengkol teteh ngaran. Aku akan berangkat ke sana barangkali mengkol ulah aya pungkal pengkol.
hiji B. Oh, ya. Nah, iya. Anjing dididik jadi pelacak mulia, boroanana halal. Eta teh kudu diuji syaratna beberapa kali. Andai kata walau zahara kaunuhu mu'allaman thumma akala min lahmi saydin lam yahilla dzalika sayd. Lamun lahir, lamun jelas bahwa ieu anjing teh terdidik, boga julukan adalah anjing boroan atau pelacak, titah ngaboro, berangkat jalan kaleuweung, set datang ka ditu manggih boroanan, beleuweung misalna, didahar ku anjing tersebut, summa akala min lahmi sayd. Kumata status anjing sesa di bawah lam yahilla dzalika sayd halal. Anjing dilepaskan, sat berangkat jana ke tempat boroanana. Jadi itu manggi meleweng terekam kunyana dihakan heula kunyana sapotong deui dibawa ka nu bogana haram teh halal sebab lawan aya unsur pribadi lain bersih bening jang dununganana tapi jang pribadi heula atuh eta cacak-cacak boroan kos kitu gambaranana atuh kiai ge sarua lamun kiai boga ilmu hajinya berangkat dakwah jang kepentingan pribadina hayang mobil jang kepentingan pribadina hayang istana jang kepentingan pribadina dan lain-lain sebagainya haram ilmuna ini kemana tengenahan kadang-kadang tengenahan anjing ke situ eta anjing dididik tapi mengkol nu tadina geus dididik boga julukannya na muallam hebat tapi aya kepentingan pribadina didahar kunyana halal haram teh sesana haram lam yahilla dzalika sayd fil azab teu halal haram mantap kurang kuari ngadengekeun ilmu kiai anu jang pribadi di Golkar tak kiai teh jang pribadi di PDA eta di Inggris kan gue etik atuh eta di organisasi lamun nyana teu bisa misahkeun antara partai jeung kakiaian teu bisa misahkeun antara organisasi jeung kakiaian ngendek di mana bisa lagi harese demi partai demi organisasi demi golongan eta harese bae kos kitu teh eta hayang plong ikatan eta karak lepas muatan kan aya muatan lagi kula geus kebel ya sebenarnya di NU kunaon jadi NU cabang baik padahal pengabdianana geus luar biasa hayang ka pusat ieu tah muatan eta nuantak jadi haram ilmuna teu ngeunaheun aduh aing di jadi muid teh di kecamatan bae hayang naik teh kudu nyogok we lah nyogok saha jadi muid nah teu ka kabupaten teh nyogok ieu ya dadakeun ku sia ye ya dadakeun goblok harese teh dek neuleuh ka aing tuh kan ieu ulah sombong cenah kieu henteu aing meuneuk sombong bae anu naik di kecamatan ka kabupaten teu make siut ilmuna dek dikamanakeun ilmu demi jabatan lain demi umat jeung bangsa haram anjing tadi jelas kucing bisa mau lain jang kepentingan sayyidna kepentingan batur tapi kepentingan pribadi haram lam yahilla dzalika sayd fil azhar urang nu neangan jelema boga ilmu jang kepentingan batur umat urang boga pejabat jang kepentingan umat ngeunaheun kana hatena terasa ka urang boga presiden teh jang kepentingan umat ngeunaheun berasa ulah di deuleutik jeung gedena pantes jeung teu pantesna
ulah tapi jangan kepentingan umat eta kan ngeunaheun kana jantung deg hayang nurunkeun deg tuh kan nah ieu gambaran dina buburon lam yahila zalika syai' bil adab tuh kan acak-acakan deui nu sok didongengkeun teh sering urang dongeng urang nyaba ka hiji kiai aiheg nu nyuguhanana teh nu mawaan dahareun teh ucing kan kaget urang hebat amat eta ucing masya Allah karim mawaan lauk sayur segala rupa ucing lantaran dididik kan hebat atuh monyet ge nu sok ditungtun teh eta nya di jalan teh aja make kendang dang dingdung nah eta teh kan wah jang kepentingan urang aya nu bogana ge kuarita ye atuh tadi sok di jalan teh ditungtun teh monyet nurut kan nah tapi satu ketika sekali lulus, 2 kali lulus, 3 kali lulus, sababaraha kali jana lulus, tapi satu ketika neuleuberit ka ukur kunyana, nyana keur bawa sayur neuleuberit. Ajukan eta jang kepentingan pribadi beurit. Buat deui terekam atuh pan ieu nu acak-acakan ieu sayur. Mangkana geus karumpul pan di dinya. Acak-acakan ragag sayurna, aju meretel kabeh. Ieu pejabat asal Inggris jang pribadi bae ragag ke sayurna acak-acakan. Ngembet ka mana-mana. Ieu kiai ge sarua asal Inggris lain jang kepentingan umat ragag nu dibawa kunyana ngembet. Acak-acakan padahal mah sayur mah bagus. Kulantaran dibawana ragag atuh bangkokna peupeus, sayurna panas, ngepek kemana-mana. Jadi itu bagus. Eta kan gambaran geus gitu. Nah ieu geus sarua urang. Ilmu tinggal ilmu. Tapi lamun dibawa jang lain kepentingan umat, lain jang kepentingan naon gitu ngaranna manusia, jang kepentingan pribadi, ja pribadina mah lain manusia teh. Ya, jin juri kepentingan nafsuna eta lam yahilla dzalika sayd fil azhar masyaallah geus satu kulantaran eta anjing anu geus dididik ku ari mengkol nu kuduna meunang terkamanana dibawa rek hirup rek paeh kanu bogana ku ari mah didahar heula berarti kan teu halal anjing tersebut fayushtaratu ta'limun jadid disyaratkeun kudu dididik anyar deui kembali dididik deui supaya rapih ulah frustasi kiai ge loba ye kepentingan jang pribadi ishtaratu ta'limun jadid abri loba kepentingan pribadi ishtaratu ta'limun jadid polisi ternyata loba kepentingan pribadi ishtaratu ta'limun jadid presiden menteri gubernur bupati udah aya kepentingan pribadi rada kenceng teh bahasa teh ishtaratu ta'limun jadid disyaratkeun belajar deui ulah frustasi ulah belajar deui didik deui mentak abri teu meunang dagang kepentingan pribadina nagara kumaha lamun abri dagang atuh brabe atuh polisi teu meunang bisnis sebab naon atuh ieu nagara kumaha acak-acakan nu mantak eta bupati camat lurah teu meunang jadi calo haram acak-acakan nagara mun nyana jadi calo teu meunang sebab calo bajang pribadi bupati mah tanda tangan beres camat beres geus beres dicek geus PPAT na geus beres geus ya aing tanda tangan je nya deh sarat cet aya nu mere duit leutik mah ulah
Hari makan bupati jadi calo. Emang teu nyarahoeun masyarakat bupati jadi calo. Kula bae ge nu di imah bae ge di kamar bae nyaho bupati jadi calo. Tarang sana. Komo lurah jadi calo mata mengis ambalaya. Acak-acakan bakal. Camat jadi calo lurah pempresidenan gitu ngaranna bupati jadi calo. Bahaya. Sebab naon? Lain jang kepentingan umat tapi jang kepentingan pribadi. Haram. Tenang. Boro-boro jadi calo. Bupati mah menunaikan ibadah haji urgen di negara batalkan ulah menunaikan ibadah haji. Iya demi kepentingan bangsa negara jeung umat. Ya nama ka Mekah bae ge nu sakitu wajib urgen di negara teh. Ieu teh keur meujeuhna waduh kalut batalkeun deuk ka Mekah teh. Sebab naon? Umat bahaya ditinggalkeun ku manehanana. Datang ka dinya kapan? Ieu mah jadi calo bupati teh atuh. Ye, ulah sok kitu cenah kiai nyanyahoanan nyaho aing. Ulah sok nyanyahoanan nyaho. Nyanana mah henteu melalui orang-orang. Eta nyana-nyana keneh aslina mah. Deh. Kenapa aing teh nyaho meureunna. Lurah jadi calo, camat jadi calo. Kiai jadi calo, kiai onam. Lu beres. Satu pasantren ambalaya jadi calo mah tah yayasan teh ngaranna calo nu kitu. Nyaloan dunia make eta lah birokrasi. Ngaji. Tapi teu sakabeh yayasan, aya bener mah ieu mah sakadar penataan hungkul. Di kelas teh abeh rapi, dididikna kelas 1, kelas 2, kelas 3. Bagus. Iyalah, ikhlas berarti. Coba kadinya fakir miskin itu bisa mayar diterima tante. Gitu mah junang. Nah, gagaros ya tante. Kampiling siapa ingat? Ayo sia. Ayo yatim diterima teu Gusti didinya. Ya, memeh nampiling aing ka sia. Ye kan aya pasantren kos kieu mah aki-aki geus batuk bae. Assalamualaikum. Ka mana kula di pasantren bade sadaekna sia. Datang ka paeh di pondok los. Pasantren kieu mah. Mentak lo baru datang kieu apa syaratna? Geus teu kudu nanya ka aing ka kantor ka ditu. Sia betah gitu, bagus ya gitu. Waalaikumsalam. Iya anak saya mau pesantren ini. Kenapa di pesantren enggak sekolah? Otaknya blek ki. Waduh, pondok aing penampungan ukas kare. Mondok. Sahanu ya manfaatan si ieu bener teu? Ye. Waalaikumsalam. Kemana ini? Anak saya idiot. Ini makan aja nggak bisa harus diladenin. Terus supaya pesantren aja katanya. Tampung. Oh masalah. Nu bodoh, nu idiot. Anu otak rada miring. Kolot anu geus diusir ku pamajikanana. Ayo geus. Dek maju kumaha agama jeung mondok teh nu karing tu mah lulu. Nu sampurnaan. Kudu da ge ye anak aing pinter ye, anak aing cerdas, anak aing hebat. Ieu mah ieu di pasantren kan abe agama maju kan bagus. Ieu mah lain sesa mah lulu. Ngan kitu masalah. Geus masalah emang Allah ngirimanana nu kos kitu. Sanunya manfaat. Kalau mah inget bae Yon 203 anakna teh rada kurang bagus zaman Abah. Nu kahiji nu kadua baragus dari abri nu hiji mah kos kitu tah. Beja ka Abah ini mau santren-santren aja sini cek Abah teh. Enggak di dia benang 4 tahun 5 tahun. Azanna jadi bagus, baca Quran jadi bagus. Baliklah nyana. Wallahualam pohota urang manangan Yon 203 jatake. Terus akhirnya di masjid baik imaman azan tapake dulur-dulurna nu jaradi lepna segala naon nanya kanyana nu kapang boncit teh. Asal naon minta doana fuck you. Je rahasia Allah. Bebeja kadi alhamdulillah jadi pakai cak bapana anak saya yang dulu di sini sekarang udah kawin jadi imam masjid ngajar Quran ngajar ngaji ini kurang kumade padahal mah kurang sampurna tadina ieu. Rahasia Allah seperti eta.
kan aku na ikhlas sabodok geus daratang ka dieu kumaha tan kumaha. Ayo geus bokara. Entar lamun ditanya kieu santri sabaraha nyaho aing teh nyaho. Santri mah kos kitu kayak kuari datang isuk balik. Teu pugu santri. Ibu ditanya teh atuh hese santri. Kayak lamun nyalatun lobaan, mun ngariung mah lobaan, digawe basa etikan. Lamun urang kurang terdidik emang teu panas. Lamun urang teu terdidik si kiaina, lamun nyalateun mah beres 10 mobil, 20 mobil. Urang kene cenah ke tambahan deui. 30 mobil, 2 ambo loba amat. Isuk urang teh dak eta teh sapuan 5an. Lamun teu dididik sabar emang kumaha gitu. Santri masyaallah. Nek lebaran, nek puasa kiriman samping tim sugih teh babagi. Sabaraha coba nek dibagi samping ya yang bulan Ramadan. Ieu cenah aya 1.300 jaloba. Masya Allah urang usul deui jata tadi naroba. Bener saya. Mere lah mente 1.400 bagikeun. Bener beak kabeh bahkan aya kurang. Kurang isuk tak gorong-gorong dak tak bersihan kan deuk puasa ye. Ayo coba kerahkeun ke 5 10 mudah Masya Allah kurang-kurang sabar kan coba amun teu sabar buah geus arasak deg di ala ka mana buah aing areueuh budak siapa urang lamun teu dididik aku kumaha kitu nge milik nambareunana kabeh ngan asa ulah dicabut bedak sia. Hirup lamun teu nyaho aturan santri puyeng. Bantak di Jakarta loba nu nanya ka di mana-mana lah. Nu nanya ini bagaimana Ki enggak di kelas-kelas mau masantren enggak sih? Enggak usah nanya. Puyeng dah sama santri. Mendek masantren karak nya nanyakeun kelas da kumaha mayar mau nyantren enggak usah tanya. Moal kajawab. Hese ngajawab. Kecuali di pesantren. Ayeuna nanya doang mun teh aing mah teu ngaladenan kos kitu aing mah. Ese sia santri mah. Bih, insyaallah kadeulina luca lece. Atuh ngaji bae ge kumaha nyana bae. Urang geus nongtron ge daek-daek teu cenah. Santri mah kos kitu atuh. Tapi bareng balik deui, masyaallah. Tad. Padahal tilok ngaji di komongna. Geus diutadkeun urang lembur. Nyana ge mun ikak puluh goblok aing diutadkeun. Santri mah kos gitu. Ngelehkeun dokter Andes nyana ke dade kariung mah tilok aya dokter Andes nu diondang titah mecah hadiah puji. Santri hadiah ge ngaran-ngaran nyana ge dijurahakeun mah seuri bae. Sial aing ge tilok gaji sebenarnya. Santri mah kos gitu tampil di masyarakat. Allah kan nomere berkat ikhlas ngajina tadi. Nanya kan ka guruna kieu cenah kula di lembur dibutuh kebutuhan tuh. Hiji jadi imam, kadua mun ngariung kudu kula bae segala macam. Terus. Jeung kalau mental ilmu sing berani ayo terus beranikeun. Sapira ngomong nya anak ieu nu ngalaksanakeun mah. Atuh. Ngere spirit urang kaya dah baca ieu beta dah selawat ku percaya Allah kan mere santri fokus itu di mana-mana ge keur mondok nama teu puguh kadeuleunan giliran anu ngaji bae ka imana aing baheula ieu aduh can diaji babarag-bagan kan bicara kumaha ieu kumaha sia keur ieu teu milu cek cenah teh karasa geus sia tah ora jaritakeun santri malah anggeus tuh, eta teh nu sok inget santri cak guruna santri nu Badung anu sangat Badung catat wah cak lurahna teh pasti diusir ka dieu di catatan nu Badung jeung sangat Badung ya udah geus sapoe dua poe ditungguan kan ku lurah pondokna pasti aya eksekusi ka jeung kumaha ge diusir ya kan nu Badung sebab tupan bado buah kiai lauk kiai beak kabeh ieu pasti ya kan jadi kumaha dieksekusi ya geus saminggu eueuh bae
bisa minggu reaksi nanaon 2 minggu akhirnya kan seluruh pondok nanyakeun ka kiai nu kamari teh daftaran nu Badung jeung anu sangat Badung teh kan geus bisi deuk dipanggilan maksudna deuk dibere nasihat apa diusir saha nu deuk ngusir teh kiai eta di catatan taman deuk didoakeun tengah peuting weh pugunya anak datang ka dieu di mana Badung sugan rada deres anu kusir atuh bener didoakeun tengah peuting padoa cak lurahna atuh aing bae atuh cak kiai salah terkakak kiai da kiai atas tajud Allahu akbar nu mana karena nu Badung teh ye didoakeun ya Allah ya Rabbi sieun teh sangat Badung sia tetep supaya rada deres we atulah Badung teuing doakeun kiai doh ternyata 10 tahun kaharep kiai diondang ka hiji daerah lain kiai na lurahna diondang ka ditu ieu mah janu Badung teh sia ieu buka santri sia ban baheula Badung jasa di kobongna nyawa aing teu ngarti cek ieu gua jadi boga santri tah kunaon eta berkat doa kiai tengah peuting ya Allah iraha bae atuh Gusti turunkeun hidayahna Gusti bere taufik Gusti janyana teh beureun hatena mah saruangan Badung na mata maku nafsuna bae tuh kan mantak nu Baradung jadi di kiai santri mah asal Badung jadi kiai beuh mantak nu bara di kiai teh nu Baradung bae tungtung nama aja nama santri Baradung bae teu kitu da eta doa ge lain diusir tuh salahan mantak maka harti moal kaharti kahirupan pasantren jeung kahirupan yayasan mah 1 2 3 action sebab maksudnya lain deuk ngadidik duit pondok bagus gitu Badung kajen lah asal betaheun bae Kiai sendal be aku nyana kunaon dipalingan be sendal naon sendal cepit lah sendal jepit ieu geus kajen lah meuli deui bae beres kan pondok mah masalah tak eta kahirupan santri payus taratu taklimun jadid Badung teh ya berarti kan ieu ngakal atuh dididik deui make taklimun jadid make pendidikan anyar lain disetrap-setrap kumaha deuk dididik anjing ge nu tatanan geus bagus didik jadi bagus deui kuari atuh budak santri didik deui urang boga pemajikan ngakal sekali 2 kali ulah main jeger-jeger we didik kurang taklimun jadid kan nyerah neng ieu teh kakak teh kurang kumaha kan neng tuh makan ku kakak dipangieunkeun sekedar kendaraan jang ka dieu ka ditu mah paneta geus aya Innova aju motor ge geus aya tapi neng deuk ngakal bae ka kakak tuh kakak datang ka ieu imah nangieun kakak ieu mobil nang meulikeun kakak tapi kakak asa asup ka imah batur bae salah neng apa salah kakak ieu ih kan enggak bangun kakak tapi kakak sieun deuk asup ka imah aya neng sakumaha jenderal bae panglima neng nasehatan berarti kan aya naon ye di diri urang jeung si nengna yo datang ka teu wani tapi ustara tu taklimun jadid supaya nyana bener-bener bersikap sebagai permaisuri di imah teh permaisurina pemajikan urang raja jadi di imah teh aya raja jeung permaisuri koreng ribut melulu si raja teh atuh komo ka anak incuna janyana ge ribut bae asal incu datang ka dinya kieu kenapa takut kenapa kakek sama nenek lagi berantem jadi incu teh dibere pemandangan berantem anak mah ge awas asana piring 12 bae ieu abah jeung emak ribut deui bae aduh geus kanyahoan tah ulah kitu urang keribut ye pamajikan jeung salah keribut tak datang anak tahan ku urang biasa we urang usapa pamajikan eta ngaranna hebat jadi di mata anak teh urang teu kanyahoan jorena anak balik ribut deui kunaon sia ribut kodo aya ribut kodo tolol payus taratu talibun jadid lamun ngakal boroan ngakal barangna haram
tapi kudu aya taklim menjadi pendidikan baru anyarkeun deui kurang. Ayo didik deui kurang. Ayo terus dididik deui. Komo pondok pesantren mah pendidikan anak mimiti belajar maca, kadieuna belajar ngahartikeun, kadituna belajar ngoedahan, kabelah dituna belajar ngebilagahan, kabelah dituna mah ngebelajar batin supaya lurus ikhlas. Angel pondok pesantren. Sakola onam, anu manajemenna keke beres. Pendidikan batin pondok pesantren mah supaya lillah. Di pondok pesantren modern mah dipaksa penting supaya tahajud sebagai pendidikan berjamaah deh bener nyaon teh. Da tahajud berjamaah, salat tasbih berjamaah nanti mana meureun teh ilmuna. Maksudnya cenah supaya terbiasa. Sabodo kumaha sia bae atuh. Tuh kan balik boro-boro tahajud salat tu biasa ge henteu. Jadi pondok pesantren kieu mah kudu dititahan ku guruna ngaji we, ngaji geus. Tapi jangan tahajud sorangan. Penting beboga kepentingan hajat sorangan gareot ninggal si hebat teman sholat hajat ini ciduhan gua awe-awe sadar sorangan kan gitu kebelah dina terus sadar ganyana hasil masantren teh aja kos kieu kana pake ibadah leuleutikanna hudang sorangan sadar sorangan perbedaanana antara nu dididik diluruskan ke Allah deuleu hasilna. Jeung nu dididik dunia ajeun hebat bahasa Inggris, hebat bahasa Arabna, hebat maca kitabna, tapi bauna bau duniawi di masyarakat teh katarima. Ieu mah ieu budak teh 10 calecelo lantaran lillah. Eueuh naon? Kapake. Aya nu muriang ngalayat nya kadinya. Mah muriang geus kebal kula ngadoakeun we. Sekali dia kadinya muriang kene aing mah pasiat bae ka sia mun aing pepang aing pangmandiankeun nya tenang geus kono mulai geus kawasiatan tanya nya ge bingung aing mandian nu paeh tuh kan da eta kapake nah ieu tah payustaratu ta'limun jadid hewan didik kembali nu ngakal didik kembali kaum manusia bentak urang ge datang deui ka dieu dididik deui anyar deui datang ka ieu mah teh ruga gergog deui teruskeun teh boleh sing ridit lah udah omong cek pemajikan reulanan terus bae sih sok karek aji sakali bae ge geus atuh ngaji deui Allah kan mere deui aing ngaji mah ngaji tapi kan barang haram lah ulah sok kieu nutuanan ngaji baeulanan atuh papa majikanana sok amat sih kieu lain urusan lain satu pan aing nu dorakana ulah pikiran doraka butuh saya gaji deui aya deui pencerahan anyar-anyar neng ieu urang kan terus bae jang ngaji bapan lain jang ustad lain jang kiai jang kabehan kiai menyampaikan ulah sok ngomong ustad lain kiai lain kan neraka mah kabehan ieu mah kubahan neng teh ieu motor urang kan kreditan kieu nya itu mun bisa maka ieu mah jual bae lah aju meuli nu asli nu anyar itu pan meuli teh kudu boga duit atuh ja kredit di betuh Kak agus aya ilmu makan musyawarah urang ari henteu aya ilmu makan plostoromo engke ge aya titik terangna pemajikan ge dibere kan ku Allah sinat urang bere sinat urang sederhanakeun beneng lah ieu motor bagus tapi haram urang meuli jaka beuli urang motor anu cash sanajan rada jore sugan meka ditunang ke dibere milik di ku Allah teu kalah kan ngeunaheun aya titik terang teh ge naon eta nu mere Allah set sahaya sudah tuh mungkin akan ngeunaheun ka kuring ngeunaheun urang boga motor sorangan mah teu diudag-udag teh makana ngeunaheun mun keur ieu mah kan ngeunaheun aya bae kan nu maling Kak motor wah anu maling lah motor jore ieu hampang coba lah motor kredit bung mana jalan ye be
Masya Allah tuturkeun agama hampang kajian kumaha. Ya nu ceri ka kalau kieu aduh geus kreditan geus beres, bari meuli motor anu jore, anu maling. Tenang kumaha kieu. Nu dipaling teh tetep nu urang, ngan teu kadeuleu di leungeun batur. Atuh heueuh. Nah, tetep nu urang geus lamun urang paeh ditagih ke di akhirat. Sanu nyaho batur hararese ka sorga urang naik beat. Cak jana lagi satu kiai bungaheun kan nyana bener teh. Waduh dibere nasihat kos kitu atuh udah nu dibere kan nasihat eta doang pan ku urang ge. Nu urang tetep nu urang sanajan di leungeun batur. Sakali nu urang tetep bae nu urang. Paling ku batur nu urang keneh bae. Kajen ku kumaha nu urang keneh bae. Leungit nu urang keneh bae. Apaan ke di akhirat? Ye, urang kuari turun ngaji sendal urang leungit. Ulah nyokot deui. Ieu mah nyokot deui nu bagus bana. Ulah geus, tetep sakali nu urang ke di akhirat. Beres. Masya Allah. Payustaratu ta'limun jadid. Disyaratkeun belajar nu anyar ieu urang teh. Pembekalan jangka Allah, jangka akhirat. Pasti loba melenceng-melencengna di polisi, di TNI, di PNS, di pedagang, di kiai. Sarua bae. Ya sadarlah urang perbaharui di taklimun jadi perbaharui orang loba kasalah.